Hujan bawa kumaha ge. Makanya dibutuhkan dikemas ge di bungkusan sampah nami. Tetap garing sampahna. Tos sadaya belah dia din. Tuh, eta ta aya sampah naon dia ta? Dino pajar, Pak. Daun naon eta? Pandan. Daun pandan. Esok. Eta tos di baruang sampahna. Ibu-ibu. Sakentil. Iya tuh tos masuk mah. Mana mual sok, hati-hati. Pelan-pelan. Pelan-pelan, awas. Ngabarun kana pagar. Sang musim hujan mah pan ieu geus 2 isuk hujan bae yeuh. Awas nyebur. Tanah selokan ah. Nah, tembok. Mundur heula. Tah. Satik deui ya. Nah. Tuh. Si Ali ya. Hah? Tinggal Mang Mole. Oh, awas dah jalannya berlobang tuh. Danau babalongan. Ah. Hujannya pelakan lauk juga naon deui. Tuh. Naon marek jajan Pudin? Ah, jajan bae tuh keur ngopi tuh. Sarapan pagi. Tiris pan, hujan. Ah yang ngopi heula cenah. Mang Pudina teh. Kumaha kewe naikeun heula mun ngopi heula Din. Kewe naikeun sok kada ngopi we heula. Tah. Tah jalanna berlobang tah. Juga Din pelakan lauk itu tah jalan. Oh, jalan tadi. Oh, pada dia jalan alusan deui. Mana? Jalan alusan deui pada dia. Oh, jalan alusan deui cenah. Cek Mang Pudin jalanna berlobang tah. Lah di kumaha. Sok ngopi heula Din, ngopi heula tiris lah. Urang ngopi heula.